Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, kanjeng ningali kana ayat-ayat kebesaran Gusti Allah. Kunaon eta? Ku beningna hati. Lain Kangjeng Nabi bae. Umatna di mana bening bisa ningali ka Gusti Allah ku mata hate, di akhirat bisa ningali ka Gusti Allah ku mata ieu. Lamun para aulia Allah geus deuleu ka Gusti Allah kana kebesaran Gusti Allah ku mata hate, lantaran beningna hate. Deuleu sakumaha Kangjeng Nabi. Nah, Kangjeng Nabi teh imimiti berangkat Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa naik ka luhur ka Sidratil Muntaha. Dedelean-dedelean Kangjeng Nabi sebagai ayat-ayat Gusti Allah anu luar biasa geus didardirkeun ku Imam Dardir. Di Bukhari geus nyata, di Muslim geus nyata, uraian-uraian ulama ngajelaskeun uraian ucapan Kangjeng Nabi jelas. Ngan aya hiji beja geus peuting ieu mah ye nu sok dicaritakeun ku Sayyidina Ali. Wa qala Ali Aliun radhiyallahu an karramallahu wajhah. Cek Sayyidina Ali, dakhaltu ala nabi ana wa Fatimatu, sim kuring lebet ka Kangjeng Nabi sareng garwa sim kuring Siti Fatimah putri Kangjeng Rasul. Barang lebet ka Kangjeng Rasul, Masya Allah, kapenda Kangjeng Rasul teh yabki bukaan sedidan, keur nangis pohara nangisna pohara. Fakultu, cek Sayyidina Ali, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, mayubkika, naon anu nganangiskeun ka tua? Qala, saur Kangjeng Nabi, ya Ali, lailatan usriya bi, ketika peuting diisrokeun sim kuring, raaitu nisaa ummati yu'adzabna adzaban syadida, sim kuring ningali ternyata horenganan nu loba disiksa di neraka jahanam teh awewe-awewe umat kula. Nah iyalah laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kangjeng Nabi ditinggalikeun berbagai ayat-ayat Gusti, di antarana Kangjeng Nabi didelekeun ka sorga, bahkan Kangjeng Nabi ngalengkah ka sorga, ditinggalikeun ka neraka, bahkan Kangjeng Nabi aya cicing di tengah neraka ningalian saha ieu nu panglobana ahli neraka. Ya Allah ya Rabbi, horenganan sarwiti ambalayah di neraka awewe malulu Gusti Allah nu agung. Cek Rusi hadena aing teh jadi awewe can puguh teu ka neraka nya lagi. Awas ya, tas awewe lalaki ya, awewe heula. Ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bi sya'riha. Sim kuring teh ningali awewe digantung rambutna di neraka. Duh, ya geli dimaguha ngagolak embun-embunanan. Neuk teh cari kumaha cek Kangjeng Nabi. Wa ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bilisaniha wal hamim yusabbu ala halqiha. Belah dia aya awewe deui digantung letahna. Sementara cai panas dikucurkeun kana lak-lakanana. Dek teu kumaha cerikna. Wa ra'aitu imra'atan yusaddu rijlaha ila zadiha wa yadaha ila nasiyatiha. Aya awewe anu digantung di talian di bagudet, sukuna datang ka susunat, leungeunna datang ka embun-embunanana. Wal malaikatu yadribuna ra'saha, sementara malaikat nenggelan sirahna bimaqami aminan nar, maka pentungan tina seuneu. Deuk kumaha teh ceurik na Ali. Wa ra'aitu imra'atan wajhuha wajhu khinzir wa badanuha badanu himar. Aya awewe deui aneh, ari beungeut na beungeut na ieu beungeut babi, aya awakna awak himar. Dek kumaha teh carikna. Terakhir wa ra'aitu imra'atan ala suratil kalbi, awewe rupana kos anjing bae, kos anjing. Kumaha teh cerikna Ali. Faqamat Fatimatu, Siti Fatimah nangtung. Kemudian Siti Fatimah teh naros ka Kangjeng Rasul, ma amaluna, dupi amal naon eta awewe sehingga yu'adzabna bi'adzabin syadid, disiksa anu pohara jasa ya Rasulullah. Saur Kangjeng Rasulullah, amal mu'allaqatu bisya'riha fa innaha kanat la tughatti sya'raha minar rijal. Awewe anu digantung buukna kemudian dihandapna digarang make seuneu, ieu otakna embun-embunan ngagolak seuneu, eta adalah umat simkuring. Awewe anu buukna rurundayan di hareupeun salaki, di hareupeun lalaki mana bae nu lain mahram. Pan kuari deuleu di ditu di hareup isuk-isuk jam 7 pan kolot ge kararieu bae neuleukeun. Itu mah buuk dah mantep tuh. Weh, mantep jasa itu mah, putih deui. Urang mana itu? Wah, Lampung. Gede adat ieu mah ye. Ai itu nu ngarundai itu hideung berbes. Coba bayangkeun ku Kangjeng Nabi geus kadeuleu, walaqad ra'a min ayati rabb, walaqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Masyaallah. Ari eta nu digantung lisana ya Rasulullah. Wa amal mu'allaqatu bilisaniha, anapon cek Kangjeng Rasul awewe anu digantung lisana kemudian lak-lakana dicician ku cai panas, fa innaha kanat tu'zi zaujaha, eta mah awewe anu sok nganyerikeun lisana ka salakina. Asal salakina tas ngariung bae haju bae tas di mana peuting-peuting kalau loyogan malulu batur ge balik sapira mau berkat doang kok koprak beak 12 moal dibejakeun aya jelemana di dieu. Coba eta awewe nu kos kitu cilaka 12. Asal boga duit diusapan salaki, asal teu boga duit balik ka ditu gedean kanjut bae. Ngojek ngojek teu meunang duit bae. Mabur. Cek salaki heuk heuk bae. Mun sugih aing nyandung ye sebenarnya mah. Ngancamna kana nyandung. Ieu ge nu ngaharewas panitia masjid geus tilu ye. Kiai kawinkeun atuh. Emang kurang nu di imah galak. Ya Allah. Cilaka ye si hade. Ai eta anu digantung susuna, wa amal mu'allaqatu ala sadiha, anapun awewe anu digantung susuna fa innaha kanat tu'zi farasha zaujiha, eta mah di mana-mana salakina eueuh nyana siapeun didayung ku tatanggana, mempersilahkan kanu sejen, bahkan masang tarif nyana, masang tarif tukang ojek cukup 10.000 utang, supir angkot 15.000, ya Allah, tukang kenteng 50.000. Kiai emang aya di Cilongok? Aya. Kula nyaho jasa nu pasang tarif itu nyaho. Emang kiai pernah ditawaran aing? Siap. Nu loba jasa di dieu tah, di Kebon Kalapa. Masya Allah pohara jasa itu. Pak Kapolsek ge sering ngider. Maksudnya neangan kana ge. Geus teu pareres ieu. Lah ulah sok sombong atuh pan di deuleu di ditu yang subur ge kos kitu. Atuh si Lutfi ge pan kos kitu. Atuh meureun nu dariuk dieu ge asana atuh lah. Yang teu kanyahoan we. Is mudah-mudahan udah diuk dieu mah teu, amin ya rabbal. Ngan hayang doang. Kakarak endek doang. Mudah-mudahan ulah jadi.